Pak Ibu anu sami saya nyaksian di acara sawer pangantin. Ai sawer teh anu maksud kaiji alat anu dianggo payung. Payung sakeuna vario paos, sadia payung sate acana hujan. Anu rumah tangga anu bawi kedah tatan-tatan persiapan. Margi seueur godagaan, seueur halang-harunganna eta silokaning payung. Kadua aya anu bade diawurkeun mangrupingkeun artos permen sareng beas. Ai permen rasana amis. Hidap rumah tangga ulah pabaeut-baeut caketreuk kudu amis budi. Pamegat ka istri, caroge ka istri. Kasa sahabae kada amis budi. Kalayan artos lambang kadunyaan. Hirup di dunya teh ilmu kudu dituntut, dunya kudu siar. Tapi kada anu disiarna anu halal supados barokah. Jabi teh eta nganu maksud sawer teh pepeling. Ti sepuh kapungkur mah khusus adat urang Sunda, mamatahan kabudak teh sok dikawikeun. Tapi rupina ayeuna mah ngawakilkeun ka juru kawih sareng anu sanesna kanggo ngadugikeunana. Nu mawi kitu bapak kali ibu ya teh bade diawurkeun ka pangker kaditu singsa anu kenging artos pangseur naik kenging hadiah hadiah ka hiji aya nomor hiji kenging aya tipi, aya door press aya tipi berwarna 23 in mohon eta anu kenging artos pangseur plus STB mohon anu kadua kenging sepeda berwarna anu katilu juru kawih berwarna gitu. Alhamdulillah maya asep sok dikawitan kumanggung jalan rahayu umat jalan rarabi kumanggung jalan rahayu umat jalan rarabi awangnya tepung rasa meski tak si lahir batin di pati ku akan nikah tingti masri jatuh kerabi.